Warahmatullahi wabarakatuh. Wilujeng ngoyak baraya tuh baraya nya eta urang naik eta tah naik rambutan gitu tah urang main rebutan gitu nya geus siap baraya tuh tinggal penonton geus rame pokona antusias pokona malah. Ayo urang kadarieu urang nonton bisi erek ningalian atuh atawa erek naon lah naik atuh lah. Oh, ayo baraya ieu. Ya, nonton nonton nonton. Yo. Ya Abah Dede oge tuh di dieu nya. Antusias warga alhamdulillah gitu seueur ieu memeriahkan HUT RI Agustus yang ke 81 gitu nya baraya tuh. Tuh si RT tuh kemarin naon? Di mana kerupuk teh? Kerupuk naon teh? Kerupuk, lemak kerupuk. Si bari ngiringan. Urang ngiringan di dieu ngahuapan ya, baraya. Tuh, huapan unggul dia lah. Wah, begarit tuh aya. Yo naon yo? Yo naon yo? Eh naon itu? Eh naon itu? Eh naon teh? Naon itu? Astagfirullahaladzim, niupan naon teh euy. Astagfirullahaladzim. Terus bukan teh ngarung nyokotan duit dia dengan tuh tingali. Sare emang gitu. Masya Allah, ya Rabbi. Eh naikan dia iraha deui teh. Bisa naik nyokot ieu itu naikan. Allahu Akbar. Wenang tuh, woi. Eh, bukan dia naik ah. Eh, udah ya tuh. Ini mah urang naik, ini mah naik yuk. Naik rambutan ini mah. Gitu urang rebutan itu. Astagfirullahaladzim, kasih okes gitu, woi. Aduh. Soak aing ah. Nyari resep gitu. Aduh. Ya bro, naik naik tong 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 di siapa banget. Eh si Nyai naik si Nyai naik tuh. Rame euy. Itu si Nyai naik, si Nyai naik bokon kacau. Aduh. Ampun soak aing. Perjuangan euy, perjuangan dia. Perjuangan rek naik tinggal batur euy. Kalau itu cenah itu dia teh duit teh teh 1,5 juta nu ieu teh 1 juta. Itu tah duit teh. Di luhur amplopna di luhur tah dieu. Tuh kan. Wah, rame mah rame pisan mah. Ayo kadar ieu, kadar ieu. Perjuangan, perjuangan, perjuangan ya. Wah, itu numpuk. Rame kieu ya Allah. Oh, sing hati-hati nya barudak ah. Sing menang tuh nu di luhur.